lalaki teh harianeun mawa uing ngadogong kieu. Teu boga pikiran manehna teh batur manehna Avanza na ai uing ngadogong bisi agung pameungharna Indonesia. Kemana? Bulan maju di laut biru. Eh, salah. Lain di laut biru meureunna. Nah, hajijigan kepala bunga kan uing teh niatna mah arek ka Bali. Ih, harianeun bener Mang Basir mah mawana teh teu eucreug. Teuing ka mana deui Mang Basir nana ge teu apal. Ih, aing mah. Ih, itu mah omahna teh di bararadak gitu. Aduh. Lamun mani misalkan. Dah, lalaunan aing mah paur ih. Ngomong naon deui ieu teh? Ieu teh paur hayu ah, ka belah dieu. Kan bentuk ieu ge lope. Tapi cinta kita teh berbunga-bunga ieu. Era atuh kolotna kikituan teh. Itu nya. Meni hayang atuh da ka dieu. Hayang apaan uing teh? Tadi teh kayak ngelakuin mata. Uing harudang teh beungeut uing. Panas eta meni hayang atuh da ka dieu. Atuh da panya uing teh dan nyaker kebak panya uing teh. Arek dibawa ka Bali, baru mau mawa kopi Bali, kopi nanaon uing teh berangsang. Bali, babakan limbangan tuh. Oh, ini power kieu gini nya. Aduh sok sengat bros aya uing mah di dieu. Ih, kumaha atuh bararadak geuning. Oh, tingali sararieun kieu kita meni hayang pisan aing sakulieu cenah ka undangan. Apa cek uing ge geuninganan? Arek ka Bali, arek ka mana? Da maneh mah geuninganan di dinya mah teu puguh. Salah server di dinya mah. Oh, kalau ka dibawa kana dogong uing teh kurang apa anak Avanza. Ih, aing mah hayang. Kapan di dinya meureun anu mawa eta lagi. Di dieu mah arek gek meureun. Heueuh nya eta ih. Teu gaduh emutan eta nana tah anu kitu-kituna geuninganan supirna teh ih. Karekan gitu. Karek dipecat sakalian ku uing. Oh, ieu sih aing mah gitu. Oh, kela ih, itu menikeun teuing di mata naon kitu nya. Lope-lope ieu. Jembatan cinta. Jembatan cinta. Ah, urang ka belah ditu, kayak bisi ke bunga gebros ai aing ieu mah. Oh, kemarin nih. Uing. Ayeuna teh di daerah Cisolok, Solok mana? Karanghawu cenah geuning. Oh, pantesan atuh ieu loba karang. Oh, ieu loba karang. Uing cenah dicapit ieu keyep. Iraha, manya eta bisi kanu jero kitu. Ih, moal kanu jero mah atuh didumpal. Dumpal, dumpal. Sagawayah di dinya mah cenah capit nu keyep nu jero ih. Uing teh nyaeta busar jingsir cenah nyapit kanu jero. Ke pas di muka aku di dinya teh wow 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 cenah teh keyep. Nah, Ih, surup aing mah. Tipu. Aduh, kumaha nya geus kieu. Heueuh nya eta panas. Urang ka belah ditu ieu saeutik. Heuh, hayu. Urang rada ngiuhan kitu tah ame cinta kita berbunga-bunga kayak abadi kitu tah. Abadi tinggal lah. Yuk ah. Era geus kolot mah. Hah? Era geus kolot mah. Ah. Anu kolot jadi ngora, nu ngora jadi kolot. Heueuh nan hayu Heuh, buru atuh ieu lah. Meni agung kitu itu omak ah arek nyanyi. Sugan we ngaleutikan omakna. Bulan madu di pantai biru. Eh, salah lirik. Kuduna teh di teh ka ka eta, ka mana teh? Ka Bali nama kijijigan ka palabuhan. Aduh, cilaka. Moal balikan we. Bulan madu di Karanghawu. Henteu aya anu ngaganggu. Bulan madu di luhureun kesik laut. Cuman abdi jeung Mang Basir duduaan, duduaan. Tuh, itu dinyanyian ku uing mah kakang omak teh mungkin gede. Ting salah lirik sugan. Ah, maklum we da uing mah jadi kana Sunda ieu teh nya eta. Aduh hareudang euy. Nyanyi tingali gara-gara maneh nyanyi tingali. Ngadat ombak. Bakti. Heeh, ini kan aduh meuni ceret kana beungeut uing. Heueuh tah di dinya salah saha atuh. Tingali. Eh. Durung teuingan. Alo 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 ikan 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 ikan. Leuheung suara geunaheun di ya Nya. Oh, deui. Urang ganti judul lagu we enak mah lah. Sok der. Lah. Heula arek heula arek beda pindah posisi heula. Bisi bujur uing ke kacapit eta. Kumaha we, kumaha. Atur-atur we lah. Ieu. Tinggalkan masa indah remajaku. Nah, jadi kana remaja. Baik Kolot atuh. oge. Ih, par jadi remaja deui uing teh jeung maneh. Naon ieu geus kolot kitu oge tingali geus tarareot kitu. Ah, kembali ih, ieu teh menang cemek pesel. Peselna inul ge geuninganna jadi ngora deui. Wah, bisa nya. Bisa. Kumaha? Gandeng uing nyanyi heula. Heuh, sok atuh sok atuh. Teh. Ku tinggalkan masa indah remajaku demi sehidup semati dengan maneh atuh. Ih, diriku. Wah, geugeuh we ari maot mah sorangan-sorangan. Hamil muda karena kata-kata bahamu. Maknya aya hamil muda masih tiga sekolah tingan. Ih, apaan eueur uing teh cenah engke teh. Ah, moal geus kolot mah. Menyesal kini tiada berguna bagiku. Bagiku. Ih, dari kana nyieun uing teh gini. Ari geus kolot mah naon atuh? Geulin. Nah, iya tingali tuh bentukna lope I love you cenah. I love you, I love you tinggal. I love you na buat kita berdua. Ih, Eueuh jang batur mah. Meni eta aing meni naon teh? Meni serek gitu lieur. Disebut kerang abu teh narapel. Eh, tingali Oh, ilikan. Kerang napel. Uing ge napel tadi baju hayangan kerang teh deui. Dinya na meureunnan eta mah. Aya leman gitu magnet. Cenah mah anu lamun lamun kukumahna ieu cenah bakal bercinta cenah. Kita balik teh bakal bunga. Bunga bunga. Maknya urang bunga ieu. Kieu wae sakulieur Uing mah ieu. Uing mah arek si beungeut irung. Sugan mah irung uing mingki mancung, mingki gunggungan. Mancung eta ada mancung tukang ngabohong. Mending mending ngabohong ka uing teh deui. Teu, teu ngabohong. Mending mending ngesangan kitu kunaon sih kamu? Pan panas atuh tingali atuh Lupa. Lupa lupa tinggal. Kayak judul lagu. Naon teh? Lupa. Lupa lupa lupa. Lupa teu make calana. Ini aing atuh Ingat. serius. Ingat ingat. Cuma ingat kolornya. Ih, Tuh atuh damanya we awewe make salempak dengan lieur lah. J A minor, J minor ke J. Naon deui? Lope lagi. Ih. Naon aing asa minum lope-lope wae di. Apaan imah berlope-lope berbunga-bunga atuh uing teh jeung maneh teh Gusti nu agung meuni banget. Teuing aing lah asa teu ngarasaan saeutik-saeutik oge lieur. Eta aduh. Bulu panon uing meni rasa asa rangsak ieu geuninganannya. Oh, tingali wah aja. Selan, selan ombak. Wah, itu. Aduh, cilaka. Ih. Ih, eta ombak meuni ngabudah gitu nya. Heuh, pan meureun. Meskipun urang ieu dosana loba ieu sagede buih di lautan keukeuh ku Allah. Budah lautan lain buih. Heeh, sarua buih teh. Urang mah urang jadi urang suna, tong jadi urang nanaon. Heuh, poho saeutik. Urang aring gitu tah. Tuh aing ieu panas. Meni salon ieu teh tingali uing meuni kacekek ieu geuninganan. Cekek kacekek. Ini teu pangmeulikeun cing inum acan. Meni jiga noni Belanda cecek batur teh. Hah? Naon? Meni jiga noni Belanda uing teh. Noni? Noni Belanda ninganan anu osok ngajungjurigan ka batur. Aya nya? Aya. Dinya nyeri teuing ku kabogohna eta teh. Saha teh ya? Jadi we ngaranna jadi we eta. Jadi naon itu ngomong ngusulkeun maneh ka kulah. Jadi ngojay. Ngojay heeh. Ieu tingan ah. Uing mah lain. Geus we ieu panas ieu di. Ka mana atuh nya berteduh? Ka mana we? Lieur kieu aing. Geus ayeuna mah urang cucuprakan belah ditu yuk. Nah sisi pantai gini nya nah. Ah. Balik we. Untung balik atuh gawe di dinya we balik mah. Mana eta? Urang mah pokona mah bingbing uing uing bisi aya nu nyomot engke susu bojong di dinya. Bodo amat. Main yang di ngora ieu loba. Dinya tuh untung teh itu susu uing keur segede. Nah, ieu teh deui. Pesan sia. Hah? Pesan. Ih, dengekeun. Da penting geus usaha. Dengekeun heula. Unggal beurang kempes. Beurang kempes. Unggal peuting disok dicabakan we kumaha jadi munuu. Tuh, ing urang mapan sare. Pan urang mah sare lagi di masjid tingan. Heuh. Ting eta yang carekan eta. Saha? Nu bogana. Saha nu bogana? Eta di dinya. Lain nu bogana eta nu meureunna. Penjaga. Heeh sarua atuh ah. Aduh, bau. Ieu aing coplok. Meni atuh ah aing mah lieur tingan. Ih, kebalik. Hah? Balik. Da iya cukang irungna ge. Eta kacamata. Heuh pokok. Maklum, udah ngora. Pisangan ieu ripuh, panas. Ieu lain. Heeh. Good. Ieu. Ini juga McDonald uing teh deui. Panas ieu aing euy. Nah ieu geus peurih. Bali lapar yang dahar. Hah? Lapar yang dahar ingin pesan susu. Lapar di aing. Ih. Wah, peurih. Teh gawe peurih mah uing mah rek menuasi pemandangan indah. Mana?